Kepolisian daerah Jawa Barat mahing sakumna wangun kegiatan anu nguniang genting rariungna masa dina peuting bagantina taun. Petugas kepolisian ge bakal nindak kalawan tandas oknum warga atawa anu ngokolakeun tempat wisata tur hiburan anu ngarempak maklumat ka Polri ngeunaan tuhu kana protokol kasehatan nalika prak-prakan Natal jeung taun anyar. Kepala Kepolisian Daerah Jawa Barat Irjen Polisi Ahmad Doviri mahing sakumna wangun kagiatan anu ngunian genting rariungna masa dina peuting bagantina taun. Eta hal teh dilakonan dumasar kana maklumat Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Polisi Idham Aziz ngeunaan tuhu kana protokol kasehatan nalika prak-prakan Natal jeung taun anyar. Minangka wangun antisipasi, Polda Jawa Barat ngeprikeun personelna keur jaga sarta patroli dina peuting bagantina taun. Liantik itu, petugas ge nutup sajumlahing jalan anu dierong bakal nguniang genting rariungna warga nalika peuting bagantina taun. Larangan perayaan tahun baru, betul. Jadi saya kira kebijakan sangat jelas sekali. Malam tahun baru dilarang untuk melakukan perayaan-perayaan, baik di hotel, di kafe, tempat-tempat hiburan dan lain-lain, ya. Termasuk bagaimana penggunaan petasan jelas, instruksi Kapolri, petasan kembang api sekalipun jangan petasan kembang api tidak boleh, ya. Dalam rangka supaya tadi perayaan tahun baru agar kalau bisa secara hikmat, ya suku-suku bisa berkumpul. Petugas kepolisian bakal nindak kalawan tandes oknum masyarakat atawa anu ngokolakeun tempat wisata sarta hiburan anu ngarempak maklumat Kapolri ngeunaan tuhu kana protokol kasehatan nalika prak-prakan Natal jeung taun anyar. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.